Apa kan ditanya? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, guru urang sadayana parantos aya di masjid. Insyaallah pangaosan Safinah An-Najah, kitab Safinah An-Najah bade di kawitan. Kamantana di haturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin, amma ba'du. Ila rutin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa duriyatihi wa libadil kiram sallallahu al-fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wa ila arwahi jami' wani min al-anbiya'i wal mursalin wasahabati wattabi'in wal ulama'il 'amilin wal fuqaha'i wal muhaddisin wal qurra'i wal mubashirin wal imadil mujtahidin wa muqallidin fid-din wa ila ahli sufiyatil muhaqqiqin bisanin ila yaumiddin wa ila jami' awliyati 'alamin masyariq lalu ila maghribiha wa riwabariha kondasa sirahum sanilalahum al-fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil adamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wa ila jami'il qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha barriha wa barriha wa khususan arwah abaina wa umatina wa ajdadina wa jadatina wa li amaina wa amatina wa li holaina holatina wa li abnaina wa banatina wa li masayina wa fuqahaina wa satidina wa sati asatidatina wa khususan ila malifana kitab nafana bila ghafarallahu dhunubahum wa atayahum wa nafa'ana bi ulumihim fid darin fid dunya wal akhirah wa liman ijtama'na bi sababi misaynu allahum al-fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wali hasili maqasidina wali salamatina wali qadi hajatina wali subuti imanina wali sihati wa sifai mardona wali salahi abnaina wa banatina. Bibarakatil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim.
La ilaha illallah la maujuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narjul gufran ya rabbana ya karim ya rabbana ya rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para ibu, para bapak sadayana, sepuh sadayana, anu kusimkuring di fihormat sareng mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Langkung tipayun mangga urang sasarengan muji syukur kahareut Allah Subhanahu wa taala anu parantos nakdirkeun deui ka urang sadayana. Tiasa kempel ngariung di majlis dina ngalaksanakeun salah sawios kewajiban urang sadayana nyaeta talabul ilmi anu mudah-mudahan talab ilmi urang dina santen ayeuna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala dicatat sebagai amal soleh kanggo urang sadayana sehingga tiasa janten wasilah kana kengingna karidoan ti mantenna. Salawat miwah salam ugia salamina dilimpah curahkeun ka junjunan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kula wargina, ka para sahabatna, ka tut kasadaya umat anu turut tumut kana ajaran mantenna, mudah-mudahan kalebet urang sadayana. Salajengna sakuma biasa sateacana urang ngalajeng kana deresan mangga urang sasarengan deui kanggo ngailaskeun manah ngahijikeun doa munajat ka Allah Subhanahu wa taala ku sasarengan ngaoskeun suratul Fatihah anu mudah-mudahan non rupi nu janten pamaksadan urang sadayana pamaksadan dunyawiyah uhrawiyah alit ageungna mugia ku Allah Subhanahu wa taala khususna pamaksadan urang anu hadir dina ieu waktos pamaksadan kulawargi urang mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana dipasihan kemudahan kagampangan jalan fisaratana samudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala engal didugikeun kanu dipimaksad bari hasilna aya dina ridho mantenna. Wargi-wargi urang sadayana, sepuh-sepuh urang sadayana anu dina deungeut ayeuna nuju dipasihan cocobi ku Allah Subhanahu wa taala, baik cocobi lahir atanapi cocobi batin. Utamina anu nuju teu daramang sepuh anomna istri pamagetna panyawat naon wae di mana wae teu damangna wabil khusus kanggo ahli pangawasan anu dina deungeut ayeuna teu tiasa hadir kumargi teu damangna urang doakeun ku urang sadayana nyaeta di dieu panginten anu nuju teu damang teh nyaeta nengkai nya cingkai mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala anjeunna khususna anu mae disebatkeun umumna sadayana kaum muslimat anu nuju teu daramang mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dina salami nuju teu daramang dipasihan kakiatan katabahan kasabaran sinareng mudah-mudahan panyawatna engal dicabut dikentosan ku kasehatan anu sakumaha biara bihari sinareng mudah-mudahan panyawatna tiasa jeung kifarat kaum kalepatan aranjeunna.
Urang kali urang sadayana nuju talabul ilmi baik di sakolana, di pasantrena, majlis talimna, di niahna. Kalebet urang sadayana nu sami nikeuh ngeureuh dina pangawasan baik pangawasan mingguan atawa nepi nu sanesna. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan kasehatan, kajagjagan. Tur salamina sadayana nu tujuh talabul ilmi aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dipasihan ilmu anu seueur luas tur manfaat manfaat ka diri kulawargi tatangi oge manfaat ka sadayana kaum muslimin muslimat pada umumna. Ibu-ibu muslimat anu dina neget ayeuna nuju dipasihan ka pacetan ku Allah Subhanahu wa taala nuju ka kandungan sadayana wabil khusus nu aya dina seratan ieu hiji nyaeta Ibu Seni, kadua Ibu Nurhayati Bandung, katilu Ibu Aas, kaopat Ibu Tita, kalima Ibu Anis, kagenep Ibu Teti, katujuh Ibu Ai, kadalapan Ibu Ulfa, kasalapan Ibu Yeni, kasapuluh Ibu Mimah, kasabelas nyaeta Ibu Sopa. Khusus anu nembe di sebatan umumna sadayana ibu-ibu muslimat anu nuju ka kandungan mugia ku Allah Subhanahu wa taala dina salami nuju ka kandunganna dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Sehat anu ngandungna oge sehat anu dikandungna. Tur mudah-mudahan utas caket kana waktos babar, mugia tiasa babar dina waktosna bari kayaan bungsur bangsar. Salamat anu babarna oge salamat anu dibabarkeunana. Tur mudah-mudahan dipasihan keturunan anu saleh atawa nabi anu saleha. Oge anu enggal babar, minta ieu Ibu Ika nya. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala enggak disehatkan ibuna sinarang murang kalihna. Teka kantun anu hoyong deui enggak dipasian keturunan. Mugia ku Allah SWT enggak dipasian deui dipasian keturunan anu soleh atanafi anu soleha. Salajengna kanggo urang sadayana anu salaku sepuh-sepuh murang kalihna anu nuju talabul ilmi. Para bapak selaku tulang punggung kulawargi anu ngawajib ngaduan kewajiban apakah kulawargi ngabiayaan merangkali menuju sarakola. Mugia kasab urang sadayana anu halal munggu Allah Subhanahu wa taala kasab naon wae boh eta mah buruhna kulina dagangna patanina padamelna nu di lembur atawa napi anu di panyabaan. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana anu nuju milan kasab tiap kasab milan kepaya kahirupan dimudahkeun, dilancarkeun, digampilkeun. Tur mudah-mudahan dipasihan rezeki anu seueur luas tur barokah oge halalang thayyibah. Utamina urang mudah-mudahan dipasihan kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala tiasa tasakurna kana rupian barna dipasihkeun ku mantenna ka urang sadaya ku cara urang tiasa nasorupkeun dina jalan nu fika ridho ku mantenna. Nu terakhir urang sasarengan doakeun ku urang sadayana arwah-arwah kaurun urang sadaya nu pantos dipaningantunkeun sepuh-sepuh urang, ibu irama urang, wargi-wargi urang, sadarik-sadarik urang, putra-putri putu urang sadayana. Wabil khusus anu parantos ngawakapkeun ieu masjid karuhun picung nyaeta hiji Aki Jumae di kadua Bapak Iso katilu Nenemi. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala oge kalebet guru-guru urang sadayana ditampi iman Islamna, ditampi sanikantan kasayanana, tur dihapunten tina sanikantan kalebatana oge mudah-mudahan ditempatkeun di tempat anu penuh rahmat tabir Allah Subhanahu wa taala. Oge dicang padangkeun dina alam pakuburanana. Alhadiniyah walikulinatin sholihah bibarakati mil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbikillan. Mangga buka kitabna manaeun duha puntennya sabtu tipayun simkuring teu kantos tiasa lebet margi kersa nuju di luar lemur tipayun teh janten teu tiasa ngalebetan hapuntenna. Alhamdulillah
Dina sabtu ayeuna Allah Subhanahu wa taala tiasa ngersakeun sim kuring hadir dina ieu waktos. Mung ieu teh panginten sim kuring hilap deui duka manaeun hancana teh wasa disu. Oh eta. Dina perkawis ieu eta tanya bab nu nampi zakat. Halaman sabaraha? Halaman 7. Wasadisu sarang ari anu kagenepna algoritmo eta gorim. Aya? Wasadisu ari nomor kagenepna algoritmo eta gorim. Saha gorim teh? Ari gorim teh salah satu mantadayana linapsihi pi amrin mubahin to'atan kana aula wa in sarrafa pi masyatin au fi ghairi mubahin kahomrin wataba wa dunna sadsidkuhu fi taubatihi. Ieu teh panginten ngajelaskeun tentang golongan asnaf anu kalebet mustahik zakat. Tipayun sabar aya sabariji anu nampi zakat teh. Aya adalah 8 asnaf. Nu kahiji fakir, kadua miskin, katilu hamil, kaopat mu'alaf, kalima rikobnya, rikob kagenap ayeuna gorim. Algorimu eta jagorim jami anu gaduh hutang sametan. Wahua sarang arigorim teh salah satun eta aya tilu. Gorim teh aya tilu. Nuka sebat gaduh hutang teh aya tilu. Hiji man jalmi tadayana anu ngahutang itu jalmi linapsihi pikeun dirina nyalira pi amrin mubahin dina perkawis anu dikengingkeun taatan eta mah pikeun dasarna taat kana bukti tosna itu amrin teh awala atanapi sanes pikeun taat hartosna eta mah bade nu disebatna ibadah atanapi anu sanes kanggo ibadah wa in sarofa jeung sanajan molah keunana itu jalma anu ngahutang teh kana eta denteh pi maksiatin dina jalan maksiat ao fi ghairi mubahin atanapi maksad da kitu nya aola atanapi sanes dina taat maksud sanes dina taat teh naon wa in sarofa tanya eta sanajan nasorupkeunana itu tu si jalmi nu ngahutang kana hutangna teh pi maksiatin dina jalan maksiat eta mah amrin mubah au pi ghairi mubahin atanapi si jalmi nu ngahutangkeun teh diangge dina hal anu teu dikengingkeun conto namut artos kanggo meser naon ka homrin sapertos meser arak watabang sarang tobat ya jalmi teh waduna sarang disangki naon sidkuhu jujurna benerna itu si jalmi pitobatihi dina tobatna itu si jalmi
Aw sarrafahu atanapi molah keunana ieu si jalmi teh kana itu hutang ti mubahin mah dina nu dikengingkeun. Payuto teras dipasihkeun. Atana dipasihan itu si jalmi mahajati sarta butuhna ieu si jalmi biayahula kalawan yen datang naon adainu waktos namayar hutang walayak diru sarang temampu ieu jalmi ala wafaihi kana mayarna itu hutang. Ao tadayana atanapi hutang si jalmi teh li islahi datil hali pikeun memeres anu ngagaduhan naon pieulah hali teh perbutan bainal qaumi diantawis kaum-kaum kan hopa sapertosieun itu si jalmi teh fitnatan kana ayana fitnah baina kabilata ini antara dua kubu dua kabilah dua golongan tanah jangata anu papasean itu kabilaten bisa babi kotilin kusabab ayanu di bunuh walau goero adami sing sanajan itu nu dibunuh nate sanes bangsaning jalmi bal walau kalban balikta sing sanaos aya itu nu dibunuh nateh kalban eta sa eta anjing yo seekor anjing pahata-pata hamala teras mikul ieu jami dayanan kana hutang taskinan pikeun nentremkeun lil fitnati pikeun ti fitnah payuto maka dipasihan ieu jami walau gonian sanajan benghar itu jami dua tah kela orang baca heula we nya supados kahartos. Ao tadayana atanapi katilu ngahutang nasi jami teh lidomanin karena katempuhan payuto maka dipasihan jakat isi ieu si jami in asaro lamun teama miskin ieu si jalmi maal asili sarta anu ditanggung wain lam yakun jeung sanajan buktos ieu jalmi teh mutabarian eta anu karena Allah bidomani kana nanggungna aw asaro atanapi kayaan miskin wahdahu hana nyorangan itu jalmi wa kana sareng buktos ieu jalmi teh mutabarian eta karena Allah bidomani kana nanggungna bihilapi ma ida domina bil idni benten deui paminanggungna teh bil idni kelawan aya idin ieu lumayan rada naon rada kedah dijelaskeun pisan tadi teh kan anu disebat jalmi anu gaduh hutang teh aya tilu mana anu tilu teh nah. Kahiji jalmi anu gaduh kahiji nyaeta jalmi anu gaduh hutang pikeun dirina nyalira sapertos simkuring namut artos bade digunakeun dina baik eta mah digunakeunana teh dina hal anu dikengkeun atanapi dina hal anu henteu dikengingkeun conto meser naonnya meser sarung meser emas oh meser emas meser sarungna da mas sarungna sarung eta paina Samarinda nya sarungna sarung Samarinda sanes hiji meserna ge panginten meserna ge sarungna teh sapak meureunnya sapak atanapi 10 kodi berarti 200 so bayangkeun 200 kali sajutaan nih Samarinda mah sakitu nya berarti seberapa juta 200 juta oh. Teh kan kenging meser kama sarung mah kenging eta teh berarti fi amrin mubahin dina perkara anu
anu dikengingkeun. Tah eta sarungna mah baik bade diangge taat atanapi henteu. Bade diangge taat atanapi henteu nya. Masa teh bangge taat teh bade dibagikeun. Duka dasar naon mun hayang we ngabagi ieu teh beperiheun panginten. Hayang ngabagi kenging naon? Kenging nambut. Teu aya dasarna naon ieu mah hayang atanapi panginten anjeunna teh gaduh naon? Gaduh anak buah, gaduh panyawah, gaduh padamel. Nu pas karesan bade lebaran hoyong masihan THR aiteun teu gaduh pas karesan usahana teh nuju naon. Ya rada kirang we sasi saum nama tapi kirang naonna teh? Kirang pemasukanna teh tetep ari THR mah kada dinaon. Kedah dipasihan tah si padamel teh kapaksa we namut heula. Namut we peser sarung pasihkeun eta ieu kawantar saja sodako. Atanapi diangena teh sanes dina kayan taat. Nya maksudna teh wa in sarofa fi masiatin eta sarungna teh pake naon? Pake nyogok, pake nyuap, yo pokoknya namanya anjeun kukaring dibere naon, bere sarung ngan kade, yo rahasia kuring, gitu nya, rahasia kuring itu tupan atanapi kade duka coblos kuring eta suap itu gitu, nya lamun tanya guyar mubah, tanya pi masiat ya kasebat masiat gitu ya pokoknya. Nah, eta jelas gitu. Barangna eta mah barangna mubah. Mung kegunaan barangna teh tiasa dina taat tapi tiasa dina maksiat. Atanapi ieu mah jelas nganamut artos ngan bara dipanon barangna teh artosna teh dipeserkeun kana barang anu emang teu dikengingkeun. Sapertos tadi, sapertos ka homrin meser naon? Meser arak, meser kanggo naonnya atuh dai arak mah naon dia teu teu dikengingkeun teh danya teu dikengingkeun mah araknya narkoba itulah bahasa urang mah dipeskeun kana narkoba ngan eta si jalmi teh taba tobat kitu wadun nasidkuhu bari disangka bener lah tobatna teh lain saukur tobat naon tobat samal ulah padah kieu asana teh da ayeuna teh bulan saumnya sasi saum ayeuna teh ari sasi saum teh ke kaahirna teh sok aya naon zakat ngarah kabagian zakat ngarah api-api tobat we heula tah eta mah teu dianggap naon teu dianggap leres naon teh tobatna teh ieu meleres tobatna teh anjeunna teh ngaraos naon hanas naon hanas nyamot abdi teh geuningan kalah diangge halan dipesekeun ka nu teu kenging ngadon diangge nu teu paruguh ieu barang teh abdi meleres bari tobat ieu mah aos sorofahu atanapi diangena itu hutang teh ti mubahin leres dina mubah mah nya okoh eta teh naonnya barangna atu naon barangna anu teu kenging tapi diangge dinu mubah naonnya cik ayeuna narkoba diangge dinu kenging naon diangge kanggo pengobatan gitu aya barang kenging tapi tiasa diangge kanggo kana katoatan aya diangge kanggo kamaksiatan sawangsulna barang anu teu kenging oge tiasa diangge kana kaonan deui atanapi diangge kana anu peunaon kasayan gitu. Tah eta ada atuh jang nanaonan eta jami nya. Tah pa eta teh si jami anu gaduh hutang kitu teh payu to sok pasihan zakat mahajati sarta butuhna ieu jama bi al yahula dainu ku yen cumpingna waktos mayar hutang mung walayak diru ala wafaihi ngan teu si teu kiat kanggo mayarna. Jadi kieu panginten pas nalika pembagian zakat teh euceu ena euceu tar zakat mun taraka euceu ka mangtoh nya mangtoh abi teh cenah ieu teh pas RT mangtoh nya RT masih RT teh mangtoh teh masih besok iya kan jantan amilnya
PRT abi teh cenah mangta abi kan abi teh ieu teh disasana teh gaduh hutang. Hutang naon? Nya tipayun abi teh meser anu diangge naon? Ah biasa we geuningan lah hari kita teh. Sok ari kaperogian terkadang arinya soku kahoyong rerencangan ieu teh. Nya naon wasana mah nya malu we geuning ai teh naktir-naktir teh atanapi koma anu tadi mah nya anu pas kedah masihan THR tapi abi parasan teh gaduh. Ngan dina waktos ayeuna teh abi teh kedah mayar hutang teh. Tah aya istilah kitu. Ngan dina waktos ayeuna kedah mayar. Yeuh, waktos hidup ieu waktos bapak teh kamari ngahutang teh ayeuna waktosna kedah mayar. Karasan abi teh gaduh naon? Teu gaduh kamu mayarna tah pasihan zakat. Tah pasihan eta naon? Kalebet mustahik zakat. Sok pasihan. Biaya hulad dae nu keuyeun datang waktu mayarna itu naon itu deun hutang walayak diru sareng teu mampu kana mayarna. Cara masihanana nya sesuai sareng anu diatur ku saha? Ku pamarentah we pamaya mah nya kitu. Jadi teu sadayana hutangna sabaraha? 200 juta cenah tadi teh meser sarung teh. Tok sadayana we teu naon teh. Hasil Jakarta 200 juta dengan tekeng atau emana yang pakir miskin dan nu penting mah justru nu kedah dipayun kumanya saha pakir miskin kedah dipayun geun lah saetana we 1% nu aya dina kanggo aya tanya oh da eta tara tapi can aya nu kantos kitu can ayanya can aya da isin meureun nya isin ari kasebat ka do hutang kahiji teh kadua nu kasebat gorim. Ao tadayana atanapi si nu jami anu gaduh sametan teh maksadna mah teh li islahi datil hali bainal qaumi pikeun ngadamekeun dua golongan anu nuju papaseaan aya dua kelompok. Kupadah aya di antawis naon teh dua kelompok eta teh hiji jami atanapi hiji hewan anu terbunuh. Contoh mana atunya? Urang mana? Urang picung, sinareng urang babakan. Pada aya hayam nu kagele. Hayamna teh lain hayam biasa, mun hayam naon? Hayam pelung atanapi hayam adu, pangos teh naon? Pangosna teh nya panginten mangentoh teh salaku RT aduh ai kudu diantep wae ieu teh rame wae ieu teh gadun pasea wae teu eureun hayo gantian ah dabongan hayam hayo nyalahkeun hayam ieu cek eta cek anu gaduh hayam maneh cenah teh teuna teu ningali ai kana motor teh hengsing tingali atuh oh cek dina motor dari klakson mah geus diklakson heuh da hayam diklaksonan geus cenah moal naon atuh moal nurut mesinna jami cenah ari diklaksonan langsung ka sisi deui hayam ah biasa wae meureun atuh. Ayo pasea terus kris pasea asik mantau teh daripada kieu cenah. Cik atuh ari harga hayam teh sabaraha atuh? Sok nyuntaroskeun ka tukang ngadu. Oh, batu hade mun apalan hayam sae mah nya hayam pelong hayam jeung taroskeun ka tukang hayam nu sok nulis hayam. Sabaraha? Nu kitu teh 10 juta cenah. Oh, dari hayam pelong teh tapi hayam adu mah nya komo geus kenging-kenging sertifikat ngadu anu kenging wae mah nya mahal eta teh. 10 juta. Aye cik mah entah teh. Itu kumah 10 juta di mana cina hari itu dibayar iya teh pasti awai namut lah yang nonton teh ka anu cik lah namut artos kamu naon nonton iyalah itu teh itu rame awai itu orang anu cina orang babakan yang orang picung ku naonnya hayam sabar emang hayam itu 10 juta lah gede gede mahal oge nyet ada ngerana lagi hayam pelung atau hayam adu teh iya teh sok kena gitu kan kadenya. Iyo singkuring palingnya tiasa ngabat teh sepaling ge 10 naon lah 10 dintenan ieu da kudah ditaun da bigi periogi artos teh ieu teh nya atuh sok we duh nya tah pas dina waktos pas pembagian zakat eta mang entah kada divasihan. Sing sanaos mang tohna kaayan ke jami anu naon anu beunghar kitu mundanya beunghar pasti dirinya gaduh naon mungkin teu lami dirinya teh can karesan can gaduh we kitu
pas kalasan nebus nateh dina waktos naon dina waktos bade caket deui karena pembagian zakat can kalasan can tiasa mayar zakat dan tiasa mayar hutang maka zakat anu hasil zakat tiasa dipasikeun ka pantoh dua tah eta ka atus teh ka hartos nu ka hiji tadi ka hartos tados ka hiji matas biasa hutang biasa nu ka hiji mah rek hutang nanaon gitu ngan pas nalika waktos mayar gitu teu gaduh naon teu gaduh itu ngan tadi pami barangna diangge kanggo kamasiatan syarat eta jami tos naon tos tobat gitu ari jami naon tukang kitu mah nya teu puguh naonna tobat nah hayo we da eta mah komo geus manggih bulan Sawal mah nya geus bulan Sawal tos Roma tos lebaran teh kalah beuki naon beuli beuki macuh we hayo we kengelek naon nya ngengelek duka ngengelek duka nyekek mun kitu nya ah duka nyekek hayang duka nyekek naon hayo we kalah gigituan lebaran teh meleman takbir teh kalah kitu eta mulai ngadon tobat ah nu kitu mah teu kenging di pasihan nu kahiji tah anu kadua mah dengan niat anu sae kana hoyong beres roesna dua golongan ulah pasea wae dengan tidak mau urang kudu namut pikeun nebus eta napi naon pikeun eta nya ngagentosan anu janten pipaseunana maka tiasa dipasihan zakat dua tah nu katilu aot tadayana lidomanin gaduh hutang nate karena ketempuhan buntut mau cek pari paus teterang nanaun si jami teh ujung-ujung yo kudu bayar kuy udah bohongan atuh naon abi mah teterang nanaun ah pokoknya bayar itu tuh murangkali bapak ketempuhan tah eta murangkali bapak keparantos mepes naon nabrakeun motor namut motor ka abi aing motorna tabrakan tuh ruksak kedah sabar dilereskeun kedah saya hampir 1 juta aduh cenah gusti warah yang ngareskeun motor cacakan ieu jang kang lebaran kitu ke teu gaduh ayeuna pan kedah yang urang kali tu pun anak kita kedah naon kedah acuk pun keneu sae abi da teu gaduh deui kan eta we kamu meser acuk wungkur tingali pinten katingali ku akang kayan abi sapotos kieu nya miskinnya mun teh mah emang in asyura dina kayan mi pamit tema di dina kayan miskin eta si jami teh cok eta ge dipasihan ma asili sarta anu ditanggungna saha satu ditanggungna nyaeta pamit mun teh mah urang kalihna oh pasihan wa in lam yakun sing sanaos henteu kabuktosan ieu jami anu naon teh nu ngahutang teh mutabarian eta karena Allah hoda kumaha ari karena Allah kumaha atuh da nyang kapaksa meureun nya kapaksa da rek teu sugan kieu mang da eta tuh motor nu abi diang katabrakan ku putra mang bayar nyalakeun bayar abi mah karena Allah ku abi dibayar teu aya nu kitu nya terkadang jami anu teu gaduh ngaros kaabotan binomani kana nanggungna aw asara wahdah atanapi miskina teh nyorangan nya eta jami hungkul wakana buktos eta jami teh mutabarian eta karena Allah bidomani kana nanggungna eta mah rek kenal Allah rek kenal Allah tetap difasihan ya zakat bihilafi ma ida domina bil idni benten deui pamitea mah nanggungna teh aya idin nya panginten sigana mah aya anu naon sok we tanggung ku mangkeun we ku abi lah tah berarti aya idin teh anu nanggung deui tah eta mah henteu da marki aya anu nanggung aya anu naon aya anu pang naonkeun istilah mah pang mayarkeun kena eta mah henteu. Kitu tilu tah geuning anu gaduh hutang teh. Duh da abi teh sami gaduh hutang arageung nya. Nyuhunkeun zakat nyuhunkeun. Nya dina waktosna pami nu pribadi mah tadi syaratna teh pami tos dugi kana waktos pembayaran urang kalaresan teu gaduh naon. Teu gaduh kanggo
mayar itu aisan karena non dugi karena waktu jatuh tempo mah tekedah mang hari gaduh sama ya, kang arti abi teh pamil abi teh ya gaduh samatan emang kedah irah dibayarna lami kene tiasa irah oge bahkan dugi ka ke sawah pami indah sawah mah cenah terangeun sawah mah seur ka periogian non rom bade lebaran mah seur ka periogian engke tiasa sawal akhir ge ah ieu sawal akhir mah gaduh masih kene kedu naon temponya kudu kene waktos can kedah waktos dibayar ah teu kedah dipasian naon jakat gaduh tempo pas kana tempo mayar tapi kalasan juga gaduh mayarna ah teu kedah dipasian jadi nu kedah dipasian jami anu gaduh utama nalika pas pembagian jakat teh eta jami gaduh hutangna pas pas gaduh tempo sinareng pas kelarasan teu gaduh kanggo mayarna ieu saur dina kitab sapi-sapina kitu nya pembagianana kumaha ayana dina hartan perolehan ya jaka tidak mesti sebesar hutang nu aya hutangna gede mah teu bisa meakeun kana barang jakatanya harta jakata. CF sadayana kaumayar masihan naon. Urang ge kan nu miskin punten kapasihan jakat. Cik sadayana naon? Sadayana beas ka urang geun teu. Teu ah sakitu we pas kabagian 2 kilo sama gitu nya. Sesuai sareng persenanana. Kartas teh kartas teh. Ka atasnya lah gitu. Ka 7 wasabi'u sarang ari nomor ka 7 sabilullahi eta sabilullah ai sabilullah teh nyaeta jami anu aya di jalan Allah di dieu mah nyaeta tukang perang sabilillah teh nya sabilillah wahum ari sabilillah teh al-guzzatu eta jami-jami anu nuju tukang perang sisana aja perang naon atosan walnya udah pirak keur puasa perang kan wae meureunnya da kapunggur makan musim perang teh kapunggur mah biasa perang teh teh cara zaman ayeuna sisana ayeuna nuju rame cenah Indonesia arek perang jeung mana teh. Yang mana cina kampi? Yang Cina? Ulahnya lah. Ulah telah terjadi. Naudzubillah misin ditebihkan gustinya. Ulah rugi kajantan perang Indonesia sarang Cina. Nurame mah tuh Amerika sarang mana? Irannya. Ulah dilah. Ulah rame-rame wae gitunya. Hiji jenta. Al-Gurotu nyata pirang-pirang tukang perang. Al-mutatawi'una anu perang nage karena Allah sadaya nage lain pernah lain perang karena hoyong naon hoyong hantara hapar gonimah atau napi hoyong karena naon kasebat tukang naon wah eta mah pahlawan hayang disebat naon dai mah leres karena Allah bil jihadi karena rek jihadna we ieu mah Aladina tegesna pirang-pirang jami laruziko anu henteu aya gaji nu teu digaji berarti atuh tentara ayeuna namanya sisana perang ge da digaji berarti teu kenging ya teu kenging harta jakat eta mah nya teu kalebet mustahik jakat Laru jika anu teu digaji lah saha lahum itu jami-jami nu ahli perang teh fil fa'i dina harta fa'i harta fa'i teh nyaeta harta negara. Fayu tauna maka dipasihan itu sabilillah walau agnia sanajan beunghar sanajan kaya tukang perang karena Allah perang nate wah orang kaya eta teh ngan ieu mah resep karena perang teh perang lagi karena Allah da teu digaji teu naon da mun harta mah da aya seueur tah sisa naos ayeuna beunghar tapi eta jami tukang perang karena Allah pikeun jalan Allah maka dina nalika nuju pembagian zakat eta jami kedah dipasihan
Naon da dasarna i'anatan lahum ala gojwi karena nulungan itu lahum ka itu jami ala gojwi karena peperanganana tuh dari pasien jakat lain karena pikeun poya-poya deui tapi kanggo keperluan jakat mungkin lamun teh mah mun kan meureun ngaranana ge kapungkur mah perang teh ngange pedang kan aing ngange pedang teh meureun diadu-adunya rompang meureun nya rompang kedah dinaon deui disipuh deui tah mun kedah mayar kanggo nyipuhna tah kanggo mayar sipuhanana kanggo mun teh mah acuk perangna da mun ka sabat soeh kanggo ngeso ai ngeso ngaputanana namalna kedah mayar tah kanu kituna atanapi kanggo ke bilih perang deui da kedah aya bekal tah kanggo bekal perangna kitu tah eta jakatan teh kanggo kituna sanes kanggo ayeuna naon da emang eta jami komo beunghar mah sateu periogi nu kitu. Da emang kapungkur mah perang najami teh nyaeta kanggo percaras lillahi taala. Ngan aya geuningan ayeuna teh cenah kasebat sabilillah. Nyaeta jami anu perang di jalan Allah teh jami anu mengajar di jalan Allah. Nyaeta para-para pendidik atanapi para pengajar. Ayeuna dilebetkeun nya. Da eta mah sabilillah. Ibnu sabil mah engke geura aya de nya. Kaya ayo orang sebut ini sabil aku mangke. Orang bandingkan serang inon bentena sabilillah serang ibnu sabil. Ayo sabilillah mah nyata jami anu memperjuangkan agama. Kalebet jami anu naon. Nah, boleh singguring sokenging. Ya cenap pade dia kanggo naon. Ya kenging jakat kanggo naon ya teda singguring mah teu ngahakana jakat mah. Iya mas sabilillah, nah sabilillah pan masuk ngajar di mana di pengawasan, oh nyabri sabilillah pak kucing guring ditampi itu sabilillah mak ditampi itu. Margi ayah hadis gitu sing sajami anu naon dina pendidikan sami itu teh sangarung jami anu perang di jalan Allah eta alasan nama. Kadalapan terakhir wasaminu sareng ari nomor kadalapana ibnu sabili eta ibnu sabil sahari ibnu sabil teh wahuwa sareng ari ibnu sabil ala kismaini eta kabagi kana dua bagian hiji mujaziyin naon ari ibnu sabil mujaziyin teh wahuwa sareng ari ibnu sabil mujaziyun munsi u safarin eta jami anu ngawitan bade sasabaan min baladi malil jakati ti nagara anu nuju harta nuju ngempel harta jakat bade ka mana euceu abdi teh bade angkat-angkatan ka mana abdi teh tebih ieu teh bade ka jakat gaduh bekal karesan nya teh teu gaduh abdi bekal teh contoh kitu urang-urang waka diterangkeun heula ka deui wa hakikiyin kadua ai ibnu sabil teh ibnu sabil hakiki saha ibnu sabil hakiki teh wa huwa ari ibnu sabil hakiki mah marun eta jami anu nuju ngalangkung di baladi zakati di nagara anu karesan eta teh nuju kempelkeun jakat pisaparihi dina perjalananna. Tah syaratna ieu baik mujajijin atanapi anu hakikiin wadalika duanana itu ibnu sabil teh ini taja lam eta pami peryogi itu ibnu sabil bi an lam yakun ku yen tekabuktosan maahu sarta itu ibnu sabil baik itu nu mujajijin atanapi anu hakikiin ma naon tegaduh naon ma perkara yuasiluhu anu nepikeunana itu perkara hu kana itu hu ka itu jami maksud hu ka itu ibnu sabil maksudahu kana pamaksadanana
hoyong angkatan eceuk bade ka mana. Aduh abdi teh da kumaha kieu-kieu da atuh emut kalau jantan sepuh mah kedah naon berarti kedah mudik meureun nya mudik hatena pikir ujang nah ujang mah batur marudi ujang mah yakin kan ujang teh urang mana nyata abdi teh urang Picung cenah cek di pas di Bandung teh urang Picung nah geung teu mudik duh kalarasan abdina teu gaduh ongkos tah eta teh mun sabil atuh sabaraha ongkos ka Picung teh ti Bandung ka Picung teh ah teu seueur ngan sabaraha teh 100.000 nya oh 60.000 pasihan tah atuh yeuh kitu jung dogi dogi lah nah ieu mun ongkosna da mun da moal ongkos sungguh mun kedah naon istirahat wili ayeuna naon sok tah ieu painten 75.000 aw malahu atanapi kana hartana itu ibu sabil bade ka mana eceuh abdi teh bade nembus ieu bade nyanak naon bade nyanak itu tuh motor ngan nyeta teu gaduh ongkos kalau nyanak motorna teh gitu payu to maka dipasihan itu jami nya itu si jalma lama lalahu aslan pami tasaratna lama lalahu aslan pami eta jami teu gaduh teu sama sekali teu gaduh harta gitu awas sama sekali teu gaduh harta model tadi kunaon calik wae teu uih arek uih ge naon teu gaduh ongkos teu gaduh naon gitu. Atau ayam merenjang naon mah jang canakeun ka bumi komodo atau jang canakeun ka bumi jang naon mah jang pasihkeun ka lebaran itu tuang putna pun pun bojo atau napi kanggo pun anak mati ayah pisan imah cacakat ka uih abi mah teu aya nah kan eta sama sekali teu gaduhnya pasihan kitu mah kitunya tapi kieu wakada nya kitu deui dipasihan eta si jami teh nya kitu cara mal nya cara lamala nya jami anu teu gaduh harta wakada nya kitu kene sapata jami teu gaduh harta man jami lahu eta nu tetep pikeun itu jami malun ari harta mung hartana teh pigoeril baladi di lain nagara na almuntakoli anu dipindahanana ilahi naon ilahi itu jami itu ya pisartin ngan kalawan syarat alayakuna yen tekabus tosa naon saparuhu perjalanan teh masiatan eta perjalanan anu masih masiat kieu maksana dipasihan oge jalmi anu tadi teh kieu jami anu ibnu sabil pasihan teh nalika eta jami teh sama sekali teu gaduh harta mung kalebet jami nu teu gaduh harta nya eta jami gaduh hartana mah ngan sanes di nagarana itu nya di mana nya abdi teh gaduh harta ngan di mana dipicu di mana di Picung ari eceu ayeuna bae mang bade angkat ka mana ayeuna abdi mah bade sanes bade ka Picung tapi abdi mah bade ka mana kitu bade ka istrina ka mudik ka naonna ka mertuana ka daerah mana ka daerah Bekasina ka daerah Bogor atawa napi ka daerah Jawana ka urang mana Picung mah meunti ka urang Cipatujahna ai harta mah aya di Picung ngan abi abi maksa teh bade ka mana bade ka Cipatujah ya Cipatujah mah karesan abi mah teu gaduh naon teu gaduh harta bade naon ka Cipatujah nya bade nepangan mertua we abi mah gaduh ongkos teu tah pasihan harta ja harta ja eta nu namina Ibnu Sabil kitu Los. Terasa 5 menit deh. Kala fil misbahi teras nyaris Imam Payumi dina kitab misbah. Wakilas yang dicarioskeun. Lil musafiri pikeun jami naon anu dicarioskeun naon lil musafiri jami anu di perjalanan. Ibni Sabil tegasna Ibnu Sabil. Litalabusihi karena tandangna itu musafir
bihi kana eta sabil perjalanan, ai bisabili tegesna kana itu perjalanan, watoriki sarang tegesna perjalanan, kolu ngadawuh para ulama. Wal muradu sarang dimaksad bibni sabili ku abni sabil fil ayati dina ayat Al-Qur'an teh agenya aya wabni sabil Indonesia. Eta teh man jalma in qata'a anu pegat ieu jalma an malihi tina hartana ieu jalma ieu jalmi intah tos. Kitu saur pendapat Ibnu pendapat saha ieu ulama. Janten disebat Ibnu Sabil mah cenah dina ayat mah jami anu pegat tina hartana, ieu pegat tina hartana teh dina perjalanan paseepeun hartana, ta eta cenah disebat naon mah disebat Ibnu Sabil teh. Ujang bade angkat ka mana? Abi teh bade angkat ka naon? Ka Bandung, nyimpang di Garut, ai bah di Garut teh nuju naon? Kempelan harta zakat. Ujang naon nuju naon di dieu? Abi teh nuju istirahat ku naon? Istirahat capek. Nah, geuning calikoe ditinggali-tinggali teh di masjid. Nyata bari neraskeun ngan abi teh teu gaduh naon? Tegado ongkos deui seepeun. Tah nu kitu disebut Ibnu Sabil teh cenah cek hiji cek ulama Imam Payumi. Jadi jami anu bade angkat-angkatan pas di jalan di pas cantok ieu pas dipicung di dieu cen bobo wae. Kunaon ceuk ka mana ceuk teh abi teh bade ka ditu tu ka panganten ka Cidugaleun ngan duh teh gaduh ongkos deui abi teh ka Cidugaleun teh anu mah di mana ceuk teh nya ngan dugi ongkosna dugi ka dieu. Dugi ka mana dugi ka panyalahan ngan abi teh neangan masjid ah ka sao ka dieu neang penak masjid dieu calik di dieu teh eceun atuh teu bade ka mana eceun teh teh bade ka Cidugaleun tapi teu gaduh ongkos abi teh saeupeun tah eta teh disebut ilmu sabil nu kitu teh nya tah kitu ya. Kartos ah tos da sakitu tuh 8 sing sana di daya khatimatun kelah aya khatimatun maka payun. Sakitu para wargi salina tepat tuh tilu pas sajamnya tadi tina tilu ayana tina tilu deui hatur nuhun karena selalu diperhatosanana kelah paping aya anu ka samping-sampingna aya permasalahan ke kucing kuring diweukeun dina sanes waktos margi aya keneh bahasa khotimatun. Hatur nuhun sekali lagi karena segala peratusan sinarang ayin hapunten tina sanekton kakirangan mugia ageng tawakupna nus leresna iya sumpingna ti Allah subhanahu wa ta'ala anu lepatna iya tina kabodohan singkuring singkuring pangitemung tiasa macakun nganain namina macakun duka laras duka hentena iya dumasar kana kabodohan singkuring hapunten dina kalapatanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.